pada kemana nih anak buah saya nih? Dua nih. Kalau komando ini nih. Saya cek dulu nih. Saya kontak nih. Paus. Ya, bos, halo, bos. Mana kau? Bisa kesini nggak? Nah. Saya tungguin ya Paul ya. Oke, siap. Saya tutup ya. Halo. Ayo Paul. Ya ya ya, siap. Siap siap, meluncur. Oke. Sukses nggak nih? Oh ya ya ya. Siap siap. Meluncur. Lagi makan enak nih, ganggu aja. Kalau tadi si bos suruh ke rumah. Baik. Oh, itu si Pau datang juga. Sini, oh, sini. Oh, siap. Ada apa, Bos ya? Oh, ya. Gimana tuh yang ditegasin sama saya tuh soal tanah? Oh, itu yang 5 hektar itu ya? Iya, itu. Kita udah dealin sih, Bro. Iya. Kita udah tanyain harganya per meternya itu 500.000, Bos. 500.000. Itu nggak kemahalan? Itu murah, Bos. Itu udah sertifikat. Sertifikat? Iya. Bisa kurang lah. Hah? Ntar Itu udah ada dari sana. Kan ada buat kamu ntar jadi kalau misalkan turun itu bisa jadi nambah gede itunya. Bisa lah, kita bisa cincai lah. Cincai ya? Ya, bisa, bisa. Bisa diatur ya? Bisa diatur, tenang aja. Wah, keren juga nih. Buat gua pasti ada nih. Ya. Itu daerah Lebok Hangsir itu. Lebok Hangsir. Ah, Lebok Hangsir. Masih tempat pariwisata. Ya, tempat pariwisata, kita bisa garap daerah situ lah. Bisa garap. Kalau bikin hotel kita bisa ajar daerah situ, kita habisin semua bisa. Itu saya mau hotel sama diskotik. Kalau soal polusi gampang sama saya. Yang penting kerjaan lancar. Tenang aja, Bos. Kita kampung itu kita garap semua. Ya. Kita beli, bikin diskotik sama si Bos. Ya, bagus. Ya. Hasilkan cuan, cuan lumayan kan? Iya, kalau ini cuan. Apalagi kan di situ kan kita ada artis-artisnya. Iya. Jadi, pokoknya saya nggak mau tahu. Pokoknya tanah itu harus kita beli. Bisa, kita bisa atur. Ya, No? Ya, No? Pokoknya urusan itu mah beres lah, diatur. Urusan kampung biar gue yang nanganin. Pokoknya oke, Bos, tenang aja. Yang penting si Bos. Oke. Pokoknya tahu beres aja. Oke. Oke, sip. Siap, siap. Saya berarti nggak sia-sia pakai. Dulu, Pak. Ini ada dulu nih. Oh, iya. Ini aja, Pak, ya. Ini makanan kampung sini ya. Jakarta nggak ada, Kang, ini. Ini. Kang, gimana, Kang, masalah tanah yang di situ? Udah tuh, Kang. Sudah, Pak. Yang di itu yang di Kampung Legok Hangsir kan? Ya, betul, betul itu, Kang, betul, Kang. Tenang aja, Kang, kalau masalah komisi ntar kita bisa atur, Kang. Kira-kira ada berapa hektar, Kang, luasnya, Kang? Ini kita ada proyek untuk pembangunan villa, Kang. Kalau masalah luasannya ada 5 hektar, Pak. Oh, ada 5 hektar. Oke, oke, oke. Kalau masalah harga, Pak, dari yang punyanya itu 500.000 per meternya, Pak. Aon? Dia bawa kopi ka dieu. Ya. Naon sih aki-aki teh? Puting-puting hayang kopi nih. Naon sih aki-aki teh? Penting-penting hayang kopi kieu. Mangieunkeun kopi ka dieu, bawakeun ka dieu ye. Urang ngopi ti dieu bari ngadaweung. Aki-aki teh. Ngariweukeun wae di ieu mah. Kabeneran euy, mumpung aya uyah ye. Urang jieunkeun make uyah di kopina ye. Sugan we diinum ye supaya modar-modar sia. Ngariweukeun wae sih. Kalau teh. Ah, simpan jadinya nah, gitu atuh. Tah tadi nyieun kopi teh geus nungguan tah tadi. Gitu. Bibi ka Waduh, aja, panas Bibi. keneh kieu. Oh, jeung ka itu geus aya kopi mah. Puh, kopi teh kieu ye salah meureun kulana. Ah, ieu mah nyieun kopi teh sugan beleg. Dasar nini-nini nyieun kopi gula masa dipake uyah deui. Balik sugan. Ah, kita mah. Bok siap ku aing dibere uyah. Ya, halo Joy. Mana? Ya, ini cuma. Aing dia orang Jakarta teh tadi aya ka dieu nanyakeun tanah ya, nu 5 hektar nu di Lebok Pasir. Orang ngobrol. Oh, oh tanah teh. Orang mana? Orang Jakarta. Oh, mana enak di mana? Ana meluncur kadinya. Oke. Sugan we laku lah di tanah anu di Lago Hangseur teh. Aing poya-poya lah. Beli martabak pokona mah. Oh, itu nih si Oyon teh. Didoy. Eh, Yon. Cager ya? Cager. Kumaha? Kumaha anu kalian tanah anu di Lago Hangseur? Heeh, tadi ka imah adana anu kumaha banyak harta. Ya, aing boga itu geus dia, cuman bae tawarkeun ka itu geus kumaha? Aku angkat kawan bapak gope. Oh, gope mah gampang. Saya kayaan gope mah lah. Oh, berarti Pak, apa di bawah 400? Ah, 400 tadi. Tadi syukur-syukur bisa. Bisa ada yang surat-surat apa? Pak? Iya, orang banknya ada mana? Tapi kayak bukan itu di Jakarta. Di Jakarta mah kayak kesian ya. Bedana kekeh hayang sakit we. Kayak 3,5 jadi dia 3,5. Dia terus jadi kayak jadi itu kebagian, jadi kebagian gitu. Ah, pengen mau kana? Ah, kira ayeuna hayu abeh tereh. Ayo, geus teu boga duit ya. Udah, udah. Ka kan buka data. Ku anu telepon sekitar sore. Oke ku orang di ieu udah jadi urang saya di tempat. Oke, siap. Tapi didinya jeung orang Jakarta na. Oh, iya orang Jakarta na langsung dibawa. Yang penting dia lagi boga anak panggilan boga anak, boga tanahna. Gampang kan mah. Kita arek ngabangun kejadian pila, kalau lamun keur jeung pila halus cocok kita. Yang jelas menurut dia jangan yang penting mah urang mah yang pila, yang naon yang penting mah jadi duit ya, ya laku dah. Nah, eta intina mah jadi duit teh heula ya nama. Bodo amat rek jadi naon-naon mah lah. Ya urang Aduh ya mah ada yang boga tanah teh yuk. Ini sejanjian ya tadi kurang aya di imah da. Ayo, ayo. Oh, ya itu juga. Beneran ayo kita itu. Oh, itu ning si itu kan di ta norek kita teh. Waalaikumsalam. Ya. Apa ya nu ieu? Oh, iya, oh, sot ya, dari dieu. Ah, didinya we lah banyak nanam tadi dah. Porsina gitu dua-duana. Aduh. Nah, ieu tah orang nu rek ieu tanah teh nu rek mawa orang Jakarta teh. Oh, masalah tanah teh, heeh, sok urang ngobrolkeun lah di dieu sugan we atuh gua aya saeutik nu kabagian. Pola Pak. Oh, ayo, aduh, aduh, beneran ieu teh boga rokok. Rokok. Heuh, kan urang ah, nya air teh boga. Kitu ieu teh. Tadi nu tungguan eueuh milik nah. Coba ya kopi geura ya kopi. Oh, bisa ya eta sensasi ini. Goblok kopi teh sieun. Teu naon eta ngasaan ieu. Oh, henteu ngeunah ngeunah. Oh, emang kieu mah KBCK ini hutan sini nih mah emang ngeunah wae. Arak minum kopi model kieu rasana ngeunah. Beda tuh, beda rasananya. Oh, eta mah kos di kampung emang gitu rasana. Lain kieu, Pak. Masalah tanah teh eta kan 5 hektar kan. Oh, ngomong-ngomong kan jual tanah. Heuh, rek jual tanah eta nu di Legok Hangseur tah, si Amang ieu na cenah pawangna yang meuli taneuh. Geus deal cenah. Nah, main-main jual. Lah mau jual tanah eta mah. Cenah butuh duit tapi moal dijual teh kumaha si Nini teh cenah. Kita ngajual tanah atuh. Anu kitu mah. Yang geus satu aya kitu mah kejual we ku sorangan. Ih, ini lah. Itu urusan teh pajin-jin mau jual. Aneh aneh. Woi. Naon? Yuk. Kumaha jadi tuh? Arisan boro-boro jadi dong eta ge ini aki-aki terariur gitu. Apa sih aing jadi bingung ieu. Si ngalobina mah nih. Depan bingung mah ini sekalot gitu mah kurang di lobi gitu. Cuma mungkin teh alamut tadi nama kayak bisa di lobi tadi bisa jadi turun gitu harga tanah teh. Aing teh salah tidak mah yang dijual ngan eta pamajikan anu ini cenah moal yang ngubur manehna cenah tanah 5 hektar we dengan yang kuburanna cenah moal minta moal jual teh aing teh urang Jakarta terus kumaha tuh. Jadi mana omongkeun deui geus sapoe juga tanah. Ah, ini nangis eueuh ku aing sampeurkeun deui. Kumaha jang ieu teh mumpung si Nini na eueuh ieu ieu teh. Ini jarikeun soalnya urang teu enak ke orang Jakarta si Pak Ul geus janji. Ah, heuh, ieu mah kudu dijadikeun kudu manggihan si RT cenah bisa ngorosin ini na teh. Heuh, Oke, urang panggihan lah ka itu si RT na. Deui nya urang telepon aja si Pak Ul aja ngorek meuli tanahna heuh urang. Oh, Bos. Di mana Pak Bos? Ini udah saya udah ketemu nih sama yang punyanya. Ya jadi. Siap, siap. Nanti saya ke situ. Iya, iya, iya. Oke, siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ieu nih. Mana wae Jang? Alhamdulillah. Eh, Pak. Aduh, datang nu kieu nih. Ieu mawa buta ti mana? Duduk san, Pak Bos. Ayo sok. Ini orang ngomong apa nih? Si gua nggak ngerti nih. Gimana Pak masalah tanahnya itu Pak yang mau dijual tuh? Gitu ngomong naon cenah jelema teh teu ngarti jam gering awak ibadah. Ngomong teu ngarti. Si Bapak. Maksudnya tanah yang mau dijual itu Pak. Si Oyon bilang kan tanahnya mau dijual. Gimana Pak? Oh iya, masalah kalau masalah tanah saeutik-saeutik kita arek dijual, cuman anu sabelahna kan nu 5 hektar moal eta teh geus deal. Oh. Oke. Oke. Sekarang gini, surat-suratnya aja lihat Pak saya Pak. Kalau surat-suratnya berarti iya kan ieu teh tuh geus disiapkeun ke kamari keneh oge. Daya nu rek meuli tanah ngan cukup ku Pak RT heula cenah persetujuan. Saya lihat dulu boleh Pak? Suratnya kok kecil banget ini Pak, ya? Udah hak milik ya? Iya, udah hak milik. Nanti saksinya Pak RT ya? Iya, saksinya Pak RT. Jadi kita Bu ke Pak RT RT dulu. itu diuruskeunana eta malah kan berwajib cenah. Berwajib, iya, iya. Boleh, boleh, boleh. Jadi saksinya si Oyon sama dari pihak saya Ando ya. Halo. Ngomong apa itu? Gua nggak ngerti apa-apa. Hah? Ya nanti lu jadi saksinya lo di sini. Saksi dari pihak kita gitu loh. Enggak, masalahnya ini orang ngomong apaan, gua nggak ngerti. Makanya orang bodoh ini. Ayo lah ulang ke imah RT enak mah. Ya udah. Berangkat. Ya, siap ya cepet lah. Ya, ya cepet ke RT. Geus kami ada ka imah. Apa suratnya lu? Itu berapa pakai gitu aja Pak? Iya, nggak apa-apa biar cepet deal. Kenapa adanya kenapa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ki, kalau Ki. Alhamdulillah. Jadi saha Syukur teh iya bawa iya. Ayo, nah, masuk Iya. Pak Pak Bos, masuk Pak Bos ini. Pak Bos, Pak Ocon, siapa Pak Ocon gitu. Dia di tamu ya, jalan itu. Ya ada si. Ini kayak tamu ini barang daan. Urang laneur tadi dinya tah. Masuk dulu. Ini Pak RT kita nih, Pak RT kampung Duduk, duduk. Hangseur nih. Iya. Oh Pak RT, maaf Pak RT. Aduh. Oh, ini Dari dari Jakarta. mana? Dari Jakarta. Dari Jakarta. Artinya ini. Iya, RT ini. RT-nya itu ikut ya. Ada apa ke sini teh? Iya Pak RT, itu si Aki teh kan jual. Ya, Pak RT sebagai saksi lah gitu. Tanah nu dilegokan seur teh 5 hektar. Surat-suratnya kan geus dibawa ada. Dibawa. Jang naon, jang apa, jang hotel apa perumahan gitu maksudnya. Kan enggak aing masalah pelat lah di nyama yang penting mah abdi mah ya kan salah yang penting jadi tah ieu nu nu arek meulina. Orang Jakarta teh. Ya, Pak Ul nih, Bos, ngobrol Pak. Mau katanya mau bikin apa gitu. Ini Pak RT, jadi datang saya datang ke sini itu. Oyon ini nawarin tanah di sini, jadi kita pengen beli tanah yang 5 hektar di sini. Iya. Jadi harganya sudah dia, ya tinggal kita persetujuan dari Pak RT gitu. Iya, kalau mau sih setuju aja, tapi kan ya keluarga di sini kan kebanyakan di sini orangnya pada itulah pada ngerti agama. Mau nih, ada Cina rek beli tanah, tapi ini malah menjual suku. Ya hasil tanya buat perumahan apa buat villa apa buat komplek itu maksudnya yang Kita punya bos ya, Do ya, kita punya bos. Yang kita mau bikin semacam hotel. Ya, hotel, diskotik. Hotel, diskotik, ya semacam seperti itulah. Jadi biar di sini rame. Jadi orang-orang kampung itu bisa bekerja di situ. Betul, betul. Oh ya kalau itu sih bagus, tapi buat bekerja buat orang-orang kampung di sini biar anggot ya, intinya gitu ya. Iya. Ah, saya nggak setujunya buat diskotik sama buat hotel-hotel itu. Kan yang sebelah sini apa ini nih? Oh iya. Ini nih. Nih yang belah sini tuh ya. Ini kan petanya belah sini nih yang mau dijual yang 5 hektar ya. Kalau yang sebelah sininya ini pesantren. Kata si Pak Ul bosnya mau dibeli sekalian pesantrenannya mau dibikin. Kalau pesantren masalahnya yang ini tanah wakaf, yang ini pesantrenan, yang dijual aki-aki ini udah ada nggak error sebenarnya. Oh, itu tanah wakaf. Sudah wakaf ini asli yang 5 hektar itu gimana? Goblok sih. Bihongnya goblok bener. Itu bihongnya orang mana sih emang? Saya nggak ngerti sebagai atau makna orang mana. Itu si Odoy anu lego nyanyi lego kansir belah handapna saeutik. Eta RT 02. Saya kan nggak sama atuh eta mah jelema lobakan loba nipu itu ieu. Itu pan ngomongnya tanah pribadi cenah ieu. Loba ieu tanah waris elek seketak ya nih teh. Sebelahnya pesantrenan kumaha teh. Gimana ini, Nok? Gua nggak ngerti ini jadi. Ya apalagi gua ngomong apa dia juga ngomong nggak ngerti apa-apa gua mah. Nggak beres ini. Tanah wakaf mau jual. Oh, tanah wakaf ya si Odo itu mah orang nggak benar orangnya, banyak berapa orang yang gede kok yang di belah sana ini kok kanser juga si Cahumnya kena juga sama. Semua oh, mana ieu cenah aki-aki. Kak jadi sarua elor aki-aki kan tengah dengeun ngomong naon-naon oge. Tapi ya terus ini kita gimana ini? Ya kalau saya sih nggak setuju masalahnya kalau itu mah. Nggak setuju sebagai RT di sini menjaga-jaga orang itu, orang-orang. Saya nggak setuju masalahnya oh, itu tanah-tanah RT, tanah itu tanah wakaf masalahnya. Oh, berarti nggak benar orang-orang kampung. Orang-orang bodoh ini percuma loh kita bisnis di sini. Ya, kita pulang aja lah. Kita ngapain capek-capek ke sini udah berapa kali kalau nggak berhasil kayak gini. Ini makhluknya yang bodoh ini. Ya mana gua nggak ngerti ngomong apa lagi. Udah kita pulang aja lah. Ayo udah kita laporin ke bosnya. Yuk. Ya lah. Thank you.